Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu wenang tengah jawab salam dua. Hiji keur sare. Kedua nu gelo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala khawla wala quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibina wa syafi'ina wa maulana nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tayyibina takhirin wa ashabil ghril mayamina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Hadratul mukarram wal muhtaram bihablahul mubarakah في هذه المناسبة المباركة أوصيكم جميعا بتقوى الله وبطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب مواهب السنية صل على سيدنا محمد خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الليلة آمين يا رب آمين يا رب. اللهم الحمد لله وبالخصوص لأحنا الكرام أدعي إلى الله السيد الحبيب Ahmad Peri bin Ja'far Al-Attas, berikut rombongannya yang saya muliakan dan saya hormati, khusus tokoh masyarakat, para alimul ulama, para asatid, para hujjat, jami'il muslimina fi hablah mubarakah. Yang saya hormati para ibu, teteh, neng, sadayana. Khusus salam kehormatan saya sampaikan untuk aparatur pemerintah, baik pemerintahan desa maupun pemerintahan setempat yang sama saya hormati. Alhamdulillah, puji dan syukur mari kita panjatkan ke hadratillahi Rabbi yang malam hari ini alhamdulillah memberikan kesempatan kepada kita untuk bisa datang hadir di tempat yang mulia, di tempat di mana kita ta'zim kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang alhamdulillah pada malam hari ini dipelopori pemuda-pemuda kita dari Ormas Sundawani, alhamdulillah, juga dari Majlis Maulid wal Manaqib Al Habib Ahmad Peri, sekaligus DKM Masjid Masjid At-Taqwa dan seluruh panitia penyelenggara yang sama-sama berusaha, sama-sama memberikan pengabdiannya baik tenaga, pikiran, materi dan sebagainya, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menempatkan
mereka semua dan kita semua di tempat yang setinggi-tingginya dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya dipanjang umurkan, amin. Banyak utang lunas, mau utang lunas harus dibayar, nggak dibayar mau lunas. Ya anjing miluan tak dimugi. Hus. Masya Allah, tabarakallah. Saya nggak bisa nyebutin satu-satu, nggak apa-apa. Banyak kalau disebutin nih, dari pagi, dari sekarang sampai pagi. Tapi nggak sedikit pun mengurangi rasa hormat saya untuk semuanya. Mudah-mudahan malam ini malam yang paling bahagia buat kita. Nabi yang kita agungkan ini al-insanul kamil, manusia yang sempurna, manusia yang nggak punya kekurangan seperti kita, tapi manusia yang mulia, yang di dalam syair ini dikatakan basarun lakal basar, manusia tapi bukan manusia yang biasa. Wa yakutatun wan nasu kal hajar. Kangjeng Nabi lamun diibaratkan mutiara. Siapapun manusia yang di dunia ini selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biar pangkatnya tinggi, hartanya banyak, ilmunya banyak, mun diibaratkan Kangjeng Rasul ibarat mutiara berlian jeung batu koral, jeung batu tampoh, jeung batu kutil. Teu aya salit-alit acan kamuliaan munek dibandingkan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sebab beliau bagaikan mutiara. Mun urang siga batu biasa, lamun dikubik karak aya hargaan, diangkat karena truk satruk aya hargaan, ngan mau dibandingkan jeung berlian anu leutik kira-kira saimbang moal hargana. Saimbang moal hargana. Moal saimbang. Orang mah ibarat batu kitu. Pantak di zaman kieu loba jelema nu nyaruakeun Kangjeng Nabi jeung urang. Allah Nabi sarua. Sarua ti manana? Bid'ah mulut Nabi. Subhanallah, teningal Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani 300.000 hadis apa? Nyarioskeun maulid Nabi mustahab. Ieu kakarak bisa maca kitab masih kene balelo. Modal jenggot jeung tarang hideung nyebutkeun Kangjeng Rasul jalma biasa, nyebutkeun maulid Nabi bid'ah. Cek orang mun teu beuki mah teu beuki bentong miluan, tapi ulah ngomongkeun kanu resep mau mana dalil maulid. Ieu punten besi tapi kalembur ya, jelema nu geus mulai otakna dirasuk tepikeun kahayang nyaruakeun dirina jeung Kangjeng Nabi. Bapak-bapak di dieu barudak ngorak sadayana lamun ditaros ku peribados deuna danget ieu pasti ngajawab. Ulah make masalah urusan penciptaan Nabi Muhammad, kehebatan dan keagungan Nabi Muhammad, cukup nu logika wae ayeuna mah. Dan riwayat-riwayat Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naon bedana jeung urang? Nu katingali we. Kira-kira mun urang tunduh sok heuai tara. Heuai ya. Geus ngadang jengkol ge heuai urang mah. Ngadang beuteuy heuai. Can gosok gigi heuai. Da tunduh. Kanjeng Rasul lah itu. Aduh batuk. Kanjeng Rasul lah itu Pak. Saur saya tak.
Mata sabaqatu, Nabi tidak pernah nguap. Sarua teh jeung urang. Beda teh jeung urang. Kangjeng Rasul mah teu pernah mata sabaqatu. Tidak ada sekalipun dalam keadaan ngantuknya Rasulullah, hai, urang mah osok sabari lamun ngomong asal heuai deh. Hiji beda. Terus Kangjeng Rasul naon bedana jeung urang, awakna ge beda. Ragana Kangjeng Rasul benten. Lamun urang sok di depan laleur tara. Tukang dagang di depan laleur tara. Awewe lalaki kiai Habib preman laleur eunteupna lain leuy laleur eunteupna teh dina irungna kadang-kadang bener. Kanjeng Rasul pernah di depan laleur teh. Kanjeng Rasul seumur-umur can pernah di depan laleur sarua teh jeung urang. Lamun maneh teu mandi sajam 2 jam kumaha? Baunya. Kanjeng Rasul seungit Kanjeng Rasul mah laksana kasturi wangi. Telas Al Imam Qurtubi nyarioskeun dina kitabna sangkan dedegan Kanjeng Rasul teh jangkung teh hante pendek teh sedang-sedang saja. Tapi lamun Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam keur ngampal jeung para sahabat. Aya sahabat nu jangkung langkung teh Kanjeng Rasul aya. Tapi lamun ngempel jeung Kanjeng Rasul tetep Kanjeng Rasul nu pangjangkungna. Lamun urang beke bisa teh gitu lah. Kangjeng Nabi lamun urang ninggal sahabat pangjangkungna pek ngadeg sasarangan jeung Kangjeng Rasul, Kanjeng Rasul mah tetap yang paling tinggi. Itu mukjizat luar biasa. Lamun anu pendek teu pernah danga ningali Kanjeng Rasul kieu tah. Nu pendek ningali Kanjeng Rasul selaras, yang tinggi lihat Kanjeng Nabi selaras. Kira-kira manusia ayeuna aya nu kitu eueuh. Teu kewe nu pendek mah pendek berenang. Lamun ningali kanu jangkung kudu nenggak aya ninggal Kanjeng Rasul mah henteu kitu. Aya perbedaan yang betul-betul signifikan Kanjeng Nabi dengan kita. Kira-kira Bapak diberi wahyu teu? Urang diberi wahyu teu? Kanjeng Rasul di pasian wah paling Bapak mah boga anak daranan si wahyu. Benar. Kanjeng Nabi lamun 20 hirup Kanjeng Nabi sapoe sapeting sabaraha jam? Sabaraha jam? 24. Urang sabaraha jam? Hirup urang sabaraha jam? 24. Sapoe sapet Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu 24 jam 80% CF dipakai ibadah ka Gusti, anu lainna kegiatan-kegiatan selain daripada sujud, berzikir dan yang lain-lain untuk keluarga. Ai urang kumaha 22 jam beak dipakai maksiat, 2 jam teuing ditarima teuing teu ibadah. Leres, Pak. Beda teh. Lamun urang keur sare matana sare hate sare teh. Dawuh Kanjeng Rasul, yanamu ainaya la yanamu qalbi. Kalau mataku tertidur tapi hatiku tidak tertidur. Qalbuhu la yaghfulu wa la yanam. Urang malamun geus molor kerek bener. Poho kana naon Kanjeng Rasul mah teu pernah hilap ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira sami teh jeung urang. Kira-kira sami teh jeung urang. Namun aya jelema nu nyaruakeun Kanjeng Rasul jeung urang berarti eta jelema waras apa edan? Waras apa edan? Edan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
para imam, para mujtahid mengagungkan Nabi, mengagungkan maulid Nabi. Iya, tiba-tiba datang di akhir zaman, subhanallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Padahal mun teu beuki mah tos we. Ulang ngagembor-gembor teuing pan urang teh karakter teh keur lebaran. Mamayu kamari 2018, Pak. Eueuh muludan teh. Bayangkan krisis moneter dari tahun 96 sampai kemarin, Kiai jeung Habib teu milu krisis. Ai kamari mah krisis Pak Habib oge. Muludan eueuh, rajaban eueuh, anu ngondang jadi we bangkrutnya. Ieu teh keur mamayu. Masa pemulihan bebas dari Covid. Bayangkan 2018 datang Covid. Corona. 2020 menjelang datang makna Omikron. Kadieuna datang di Akikron. Ayeuna mah alhamdulillah hampir taraweh ge eueuh kamari mah Pak. Geus jelas muludan rajaban eueuh na ayeuna aya deui nu ngocek-ngocek subhanallah. Mentak aing mah ngambek nage pangheulana. Lamun muludan teu meunang jeung rajaban teu meunang ngambek pangheula sebab Habib pangheulana bangkrut eueuh nu ngondang. Subhanallah wa bihamdihi daiman aba. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina syair disebutkan khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Kangjeng Nabi mah benar-benar diciptakan ku Gusti Allah taala teu aya kakurangan. Beda jeung bangsa urang. Urang mah lamun dilahirkeun ngalahirkeun boga anak kadang-kadang ceulina nilep sabelahnya. Aya bapakna keur kiih dicokot kolorna dipake moko aya supaya bener deui. Aya nu sirahna gepeng sabelah, matana sipit hiji, baheula zaman urang leutik kuring we kuring keur lahir suku terada pengkeh cenah cek pun aki hirup di lembur atuh tetangga jambe dituar di ala upihna. Sebab naon? Supaya lempeng cekerna cenah ieu budak. Aki kuring orang Banten, Pak. Jadi aki ti ibu teh orang Banten. Sunda asli. Ai pagaweanana kitu. Boga incu ditinggali sukuna pengkeh saeutik. Ngala upih dibengkeut reketek weh supaya ieu cekerna cenah ieu moal beres ieu budak. Terus ieu rada saeutik. Sirah rada benjol cenah saeutik ditinggalian kieu wah cenah lempengkeun. Atuh disarekeun ti tahneangan kikiding. Nyaho kikiding? Kikiding nyaho? Di dia mau meunang kikiding mun jojodok meunang. Bahasa Banten mah jojodok kikiding. Dibere uing disarekeun dina kikiding luar biasa eta pun aki. Sebab hayang sirahna buleud. Berarti orang lahir aya kakurang. Gede dididik kita sujud masih kene we urang mah. Dibenarkeun sujudna siga bangkong ronang. Tapi kawayah kieu can ecrek-ecrek sujud Kanjeng Rasul man lahir sajidan sakiran hamidan ka'annahu badrun fi tamami. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam jelas beda jeung urang. Mubarra'an min kulli aibin. Nabi lahir tanpa kekurangan sedikit pun, sempurna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teras Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Mulia di payunan Gusti Allah. Diciptakan dalam keadaan maksum. Yang menjadi perantara keselamatan seluruh nabi. Kangjeng Rasul manurna diciptakan 2000 tahun deui sateuacan diciptakan Nabi Adam. Kanat nuran baina yadaillahi azza wa jalla qabla an yakhluqa Adam bi alfai am. Kanjeng Nabi 2000 tahun deui sateuacan diciptakan Nabi Adam. Nur Kangjeng Nabi atos aya. Waktu Kanjeng Nabi Adam
diciptakan tina segumpal tanah khalaqna Adam min tinil lazib eta tanah dibalut ku nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikemas nurna, diracik nurna kalayan nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina tanah nu diciptakeun Nabi Adam alaihi salam. Waktu diwujudkeun Nabi Adam Kangjeng Nabi Adam dibobokkeun Kangjeng Nabi Adam alaihi salam, ditiupkeun ruh, terus dibangkitkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diberikan penglihatan pertama di dalam surga. Tidak ada satu kalimat pun yang beliau lihat terkecuali la ilaha Muhammadur. Berapa jauh dengan 12 Rabiul Awal, tapi Nabi Adam sudah bisa melihat nama Muhammad Rasulullah. Laulaka ma khalaqtul aflak, andai tidak kuciptakan engkau Muhammad, tidak akan kuciptakan langit dan bumi beserta isinya. Lamun langit jeung bumi tadi diciptakeun aya urang rek aya moal. Urang rek aya moal. Kira-kira lamun langit jeung bumi tadi diciptakeun Kangjeng Nabi Adam na ge moal aya komo rek aya moal nu kasep. Rek aya nu geulis. Rek aya Pak RT, Pak RW, Habib, moal aya kusabab aya anak Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun kitu urang kudu syukur teh kana nikmat Allah, kudu nuhun teh ka Gusti Allah dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umurna pendek, ibadahna saeutik, tapi ditungguan ku Gusti Allah tobatna, diantosan ku Gusti Allah tobatna. Kahayangna galalede urang mah kabeh ge gede kahayangna. Ibadah kakarak oge sujud zikir 5 menit pamenta Allahumma adkhilna jannata ma'al abrar, hayang ka surga. Kangjeng Nabi Adam alaihissalam sekali berbuat dosa tobat 200 tahun sujud. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Sekali Nabi Adam alaihissalam. Kira-kira orang sainang-inang hirup yang sabara dosa ku urang dilakukan. Subhanallah. Arek ngitung salatnya salat. Urang salat di dia aya 40 rakaat can sapu-saputing salatna. Aya weh. Bib salat naon beus jadi fitnah ya bib didenge ku jelema betul. Orang ahlu sunnah wal jamaah biasana sok aya muakad guer muakad sok mun dihitung 40 eta. Qobliyah lohor 4, ba'diyah lohor 4, qobliyah asar 4, qobliyah maghrib 2, ba'diyah 2, isya 2, ba'diyahna 2 ditambah ku witir 3, mun teu salah jumlahna 23 ditambah wajib jadi di dieu lila teuing mun dihitung ke di imah hitung. Ditambah wajib jadi sabaraha? 23 ditambah 17 jadi sabaraha? Lamun urang eta salat 3 menit sarakaatan 40 kali 3 menit sabaraha? 120 dibagi 60 2 ai hirup urang sabaraha jam sapoe-saeuting. Lamun salat guer muakad dilakukeun jeung muakadna qobliyah jeung ba'diyah jeung witirna jeung wajibna ku urang dipigawe sapoe-saeuting lamun sarakaat 3 menit karak menang 2 jam dikamanakeun umur urang 22 jam deui. Ludes teh. Terumasa. Komo ieu balik salatna assalamualaikum berebet imam ka karak ngalieu ka kiri makmum geus beak. Di dieu kitu teh. Di lemur kuring mah gitu Pak loba. Imam ngalieu assalamualaikum assalamualaikum pas ngalieu ngadoa teh geus eueuh sasaha kapaksa kopeah dibuka dikana tuurkeun amin cek kopeah. Subhan la haula wala quwwata illa billah.
Jadi ibadah orang galak sakitu. Komo anu salatna saujratna beren lohor hungkul. Asar hungkul. Bari hayang cepet lecan pernah ngadenge di lembur kuring aya jelema rek salat ka tamu pamit. Punten Bapak abdi bade salat lila aya teh gitu. Di ditu mah Pak bahasa salat mah kieu, punten abdi bade salat lila sakedap. Di dieu sami teh. Bade salat lila sakedap. Subhanallah. Cing ai salat ka panggih saha? Ngaharep saha? Ngobrol jeung saha? Sakitu parelena eta bantah Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waktos Kangjeng Nabi bade tilar bade ngantunkeun itunya. Dipunut ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kangjeng Rasul sabada ziarah di makom bake Kanjeng Rasul uih sauihna tirinya Kanjeng Rasul teu damang walas Kanjeng Rasul teu damang pingsan malah dina riwayat mah Kanjeng Rasul dibasuh ku cai Kanjeng Rasul pas Kanjeng Rasul siuman sadar teu pingsanna Kanjeng Rasul mah naroskeun teh ngajak teh as-shalah ai urang mah mun geus gering ripuh terus hudang dina pingsan pasti minta nyatu nya hayo tanyakeun pamajikan urang meningali urang gering ngajoprak da pasti nyeun buburnya tara-tara mencit haya mencit tara-tara nguluk-ndog nungguan pasti nu ditanyakeun sangu bere ubat Kangjeng Rasul mah henteu as-shalah. Kanjeng Rasul dina usia Kanjeng Rasul pamit telepat madinten Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin pupus. Waktos dinten Rebo Kanjeng Rasul hoyong dipapah hoyong digendeng ku saha? Ku Sayyidina Ali jeung Sayyidina Faddal bin Abbas. Teras Kanjeng Rasul ka mimbar Kanjeng Rasul natepan sabada eta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam pamitanana Pak beda jeung urang minta karejepkeun mun rek pamulia-mulia moal aya makhluk nu mulia iwal di Kanjeng langkung ti Kanjeng Rasul mah moal aya hiji deui istri nu bakal ngalahirkeun budak samulia Kanjeng Nabi. Wa ahsanu minka lam tulid nisa'u moal aya awewe nu ngalahirkeun jalma nu mulia samulya Kanjeng Rasul ti mimiti zaman Nabi Adam tepikeun ka zaman akhir iwal di Kanjeng Nabi kumaha kamuliaan Kanjeng Nabi jadi naon atuh anu rek disingkir-singkirkeun dinapi-napikeun ti Kanjeng Rasul. Pak bayangkan Pak Kanjeng Rasul teu damang walas dugikeun ka teu tiasa ngimaman natepan tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina hiji waktu menjelang pupusna dicandak ka mimbar Kanjeng Rasul manaroskeun bade pamit bade tilar teh saha anu pernah nyeri hate ku omongan kuring dawuh Kanjeng Nabi. Sahabat sadayana dikumpulkan dawuh Kanjeng Rasul man kuntu lahu satantu airadan siapa yang pernah tersakiti dengan ucapanku fastaqid minhu balas ya Muhammad embung aliman Kanjeng Rasul mah pupus ningakeun ka nyeri aya jelema tatangga atanapi sahabat anu ngerasa nyeri keneh teu acan lunas kira-kira lamun urang rek maot kitu teh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naroskeun saha kasaha kuring boga hutang. Aya anu nyebat Kanjeng Rasul anjeun gaduhkeun samatan 3 dirham ditaur ku saha? Ku sahabat Fadl bin Abbas. Saha nu pernah kagebung ku pecut kaula? Saha nu pernah kena ku pecut kaula di hiji bukit waktu sebagai perang
ditaroskeun. Akhirna aya hiji jalma anu ngacung. Sayyidina Ukasah ngacung. Kuring. Dawuh Kanjeng Nabi, kuring hayang pabebas-bebaskeun. Dona mulai ucapan kanyeri jeung sagala rupa bade pupusna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidina Ukasah dina riwayat disebutkeun ngacungkeun panangan kuring pernah nyeri kapecut anjeun. Dawuh Kanjeng Nabi, apa yang akan kau lakukan hari ini? Lamun rek dibalas-balas candak pecutna, dicandak di mana? Di Sayyidah Fatimah. Pas dongkap nyandak pecut saur Sayyidah Fatimah, anjeun rek naon? Kaula pernah kena pecut Kangjeng Rasul. Ayeuna Kanjeng Rasul naroskeun saha anu pernah tersakiti pundaknya dengan cambuku. Kalau mau balas, saya mau balas. Kata Siti Fatimah, jangan kau pukul baginda Muhammad. Jangan kau pukul ayahku dalam keadaan sakit. Pukul aku saja Fatimah. Di sini mengalir darah dagingnya. Terus angkat. Pas angkat sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, semua. Bahkan Sayyidina Ali. Jangan kau lakukan itu. Saya mantunya Rasulullah. Pukul saya, jangan pukul Nabi Muhammad. Tapi dawuh Kanjeng Rasul kan baik urusan Ukasah jeung kuring. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempersilahkan Ukasah datang. Ya Rasul, bagaimana saya mau mencambuk engkau sementara saya di bawah, kau di atas? Turun Kanjeng Rasul, bayangkan. Mulia tuh. Kanjeng Rasul turun. Ya Rasulullah, dulu saya dalam keadaan telanjang tidak berbaju. Hari ini engkau berbaju. Bagaimana ya Rasulullah? Dibuka baju Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus naon nu dilakukeun ku Sayyidina Ukasah? Dipeluk dan dicium Rasulullah SAW. Ya Rasul, ini adalah kesempatan saya yang saya tunggu-tunggu. Saya ingin memelukmu dalam keadaan bertemu antara kulit buat dengan aku. Kata Nabi Muhammad, inilah sosok ahli surga Sayyidina Ukasah. Lain rek ngabales Kanjeng Rasul, tapi Kanjeng Rasul mah widakna luar biasa. Tememeti cariosan, dugikeun kanyeri, dugikeun kasametan, ditaroskeun kira-kira urang kitu teh. Sami teh jeung Kanjeng Nabi. Hanteu sami dugikeun ka pupusna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, hanteu aya nu ditaroskeun kecuali umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira urang bangga teh jadi umat Kanjeng Nabi. Bangga teh jadi umat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Da urang lamun jadi umat Nabi nu lain mah teuing, Pak. Lamun jadi umat Nabi Daud, Nabi nu lain teuing jadi naon urang? Sebab sakali maksiat umat-umat Nabi lain mah dibere dendana langsung diazab ku Gusti Allah. Dipanjangkeun umurna ngan bentukna rubah jadi binatang. Umat Kangjeng Nabi maksiatna loba, umurna pendek, bari ragu-ragu, kadang mah ningakeun salat sainang-inang. Kadang mah puasa na mentang-mentang naon itu sauma godin isuk-isuk geus buka. Terus lamun diterangkan ayat Allah, diterangkan masalah Kangjeng Rasul, kadang-kadang nah bener nah henteu. Ragu-ragu aya di urang mah. Umat nu lain masa kali aya nu jadi ucing, aya nu jadi careuh, aya nu jadi orai, aya nu jadi monyet. Tapi umat Kangjeng Nabi alhamdulillah nu maksiatna loba tetep kasep. Awewe maksiat loba tetep geulis. Urang sadayana tetep bentukna manusia diberi nikmatna wa ma arsalnaka ila rahmatal lil. Tidak semata-mata Allah mengutus nabi terkecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam. Betul. Lamun lain karena Kangjeng Rasul teuing urang geus jadi naon? Beb. Bedana naon? Umat baheula mah sateu acan Kangjeng Nabi, contoh umat Nabi Daud.
lamun maksiat bentukna rubah jadi monyet, lamun orang mah bentuk terubah tapi mirip mirip rubah ente tapi mirip jeung monyet bener. Kumaha mirip Nabi? Eta ari masjidna gede tapi nu berjamaahna besi terpercaya sok di dia jin lembur monyet aya 1000 monyet teh imah di dia, kira-kira masjid pinuh moal, madrasah pinuh moal, lamun monyet deket madrasah imahna lek daek berjamaah moal. Kunaon sebabna? Monyet eta mah mo lamun monyet ningali cau batur asak sok menta tara biahakan we kunaon sebab tah jauh asak moal nanyakeun ieu usaha monyet nu penting asak kadaanganna dicaplok leres. Terus monyet lamun pamajikanna teh make tiung sok ngambek tara kunaon sebabna? Monyet. Kumaha lamun aya ngaranna Mang Udin di dieu imahna deket masjid tapi tara berjamaah ke masjid siga naon? Ini sarua tadi monyet deket masjid teh berjamaah, Mang Udin asup ke masjid gitara siga. Kumaha lamun aya jelema cokat-cokot nu bogana teu nyahoan siga naon? Siga monyet sing kompak jawabna siga naon? Itu beda jelema setik. Umat Kanjeng Nabi mah teu jadi monyet ngan siga monyet loba. Kumaha lamun RT maok nu masyarakat teu bebeja, RT siga naon? Sing katarik jawabna siga naon? Kumaha lamun RW? Nyokot nu batur, nyokot nu masyarakat, BLT teh tepi. Duit dicokot saeutik siga naon? Kumaha lamun lurahna? Ai monyet nyokot cau batur ngaranna naon? Mun bahasa pemerintah mah bahasa pejabat mah korupsi. Ai korupsi kira-kira nyahoeun teu tah nu hakna? Eta oknum jabat anu ngabadog duit rakyat urang nyaho teu? Nyaho geus eueuh berarti pejabat siga naon? Sehingga kompak jawab pejabat siga naon? Daek jadi monyet. Kumaha mun kiai teu ka masjid, ustad teu ka masjid gara-gara beda bendera. Nu hiji mah hejo, nu hiji koneng, nu hiji beureum dibabawa, salah sahiji meunang teu asup ka masjid, kiai siga naon? Aya eueuh. Doakeun ku aing tong bisa nyiduh sia. Subhan la haula wala quwwata. Jadi saeutik bedana umat baheula jadi binatang, umat Kangjeng Rasul mah loba nu siga binatang. Sok lamun rek dipulutan mah terus. Arek dihitung terus. Ai hayam kira-kira lamun hayang kawin sok ditikahkeun tara. Alus hayam endogan di mana-mana. Kira-kira aya nu kos hayam. Jelema endogan di mana-mana. Umat Kangjeng Rasul tapi beungeut tetap manusia ngan saukur siga hungkul ulaika kal an'am. Mudah-mudahan orang sadayana sing diraksa, amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal. Mentak pak hati-hati ku zaman nu geus loba fitnah model kieu. Sebab lamun orang teu waspada dina menyimak segala sesuatu komodena usum media, jangan mau diadu domba dengan media. Tetap kita pertahankan ahlus sunnah wal jamaah, kita pertahankan cinta sama Nabi Muhammad, cinta sama Rasulullah, ikuti pandangan agama, ikuti syariat Nabi, ikuti syariat yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Insya Allah kita semua selamat. Alhamdulillah, Masya Allah, bibarakati Sayyidina Muhammad sadayana. Tadi disebutkan makhlukul laulaka ma khalaqtul aflaq, lamun teu aya diciptakeun anjeun moal diciptakeun langit jeung bumi. Mentak jelas lamun hayang berkah jelema maulid Kangjeng Rasul, maulid Kanjeng Nabi ku ulama eta tos timusna.
hiji-hiji hurufna mimna mubarakatan. Di mana jelma ta'zim ka Kanjeng Rasul, maka eta jelma bakal diberi barokah di dunia dugikeun ka akhir, barokah kasabna, barokah ilmuna, barokah umurna. Alhamdulillah. Teras eta jelma bakal diraksa ku Gusti Allah tina sagala rupa kabinasaan di alam dunia, fitnah-fitnah alam dunia. Sebab naon aya kalimat wa wikayatan fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dipikanya eta jelema ku sabab naon ta'zimna ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Teras eta jelema bakal ditetapkeun dina kahadian-kahadian ku sabab naon bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Urang mah ngaku cinta ka Kanjeng Rasul, sholawat ge kadang-kadang teu dijawab. Sholawat ge kadang-kadang teu dijawab. Poho teuing era. Dawuh Kanjeng Nabi, ya Aisyah, wailul liman la yaruni fi yaumil qiyamah. Jelema eta bakal cilaka di poe kiamat di mana teu ningali ka kami. Wa man la yaraka ya Rasulullah, saha jelema nu teu ningali ka anjeun? Alladzi la yusalli alayya idza sami'a bismi. Jalma anu teu nyambut sholawat di mana disebut jenengan Kangjeng Rasul, sapertos Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngamuliakeun urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baraka alaihi wa ala alihi. Teu ninggal Gusti Allah taala geus ningalikeun nunjukeun ka urang dina Maulid Nabi. Waktu Kangjeng Rasul dilahirkan di kota Mekah, serentak Raja Habasyah anu ngaranna saha Abraha nyerang ku tentara gajah mentak lahir Kangjeng Nabi, disebutkan tahun fil, tahun gajah, sebab diserang Ka'bah ku tentara gajah. Allah taala mere kuasa ngutus manuk ababil anu leutik nyandak batu tentara gajah nu kena eta batu tutung jadi lebu. Kusabab lahirna Kangjeng Nabi tingali aya seuneu anu teu pernah parem, seuneu majusi ribuan tahun tidak pernah mati, tapi lahir Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta seuneu parem. Kusabab lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ngamuliakeun kana lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dimuliakeun ku Gusti Allah. Lahir Kanjeng Rasul dimuliakeun ku Gusti Allah. Nah, urang make kudu ngaragukeun mun urang ngamuliakeun lahirna Kangjeng Nabi, maka urang umat Kangjeng Nabi berbangga hati sadayana. Alhamdulillah. Kita orang sholawat Maulaya sah. Sadayana. Lewa salim da ala habi lihimi sadayana maulaya sah ala habi khairil khalqi qul Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan naon anu kurang dikorbankan, naon anu kurang dipake dina peuting ieu sing janten saksi bahwa urang jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing dibarokahkeun dina kahirupan urang, sing arihlas hate Pak. Hati-hati sekali deui dina zaman anu penuh fitnah ieu. Kade urang Ahlus Sunnah wal Jamaah terus pertahankan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan terus pertahankan syariat Allah, syariat Nabina. Kajian teuing 1000 jelema nyebutkeun maulid bid'ah, kurang tetap cinta maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kajian teuing cek jelema itu kieu, cek jelema ieu kitu, sabodoh teuing, tapi tetap urang istiqomah dina ngagungkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nyaahkeun ka urang lain di alam dunia hungkul.
Dugikeun ke akhirat Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul mah pas di poe kiamat di mana dibangkitkan manusia-manusia. Malaikat Jibril diutus ku Gusti Allah. Ya Jibril hudangkeun kabeh manusia. Teangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Papadnakna sareng Kanjeng Nabi, sebab Kanjeng Nabi teh pangpayun-payuna digugahkeun Kanjeng Rasul sateuacan manusia nu lain. Naon dawuh Kanjeng Rasul? Kapenak sareng malaikat Jibril Kanjeng Nabi Muhammad. Apa kata Nabi Muhammad? Kanjeng Nabi teu naroskeun incuna Sayyidina Hasan wal Husain. Kanjeng Rasul teu naroskeun abahna Sayyidina Abdullah, teu naroskeun Sayyidah Aminah. Nu ditaroskeun aina ummati ya Jibril, di mana jeung kumaha kaayaan umat kaula eta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul poe Kemis disetorkeun ngaran bapana. Umat-umat Kanjeng Nabi nu maksiatna nu itu nu ieu kabeh aya. Lamun umatna dekayaan ibadah, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bunga. Kanjeng Rasul tersenyum. Tapi lamun umat Kanjeng Nabi kekayaan maksiat, kaya durhaka, bukan mendoakan umat menjadi celaka, tapi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkatkan tangannya, ya Allah, ampunkan dosa umat-umatku. Alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah. Kanjeng Rasul mentak urang kudu era, kudu syukur. Pek atuh naon nu dikembangkeun ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teh turutan ku urang sadayana. Mudah-mudahan sing istiqomah, amin ya rabbal alamin. Masyaallah, barokah. Peribadas ninggal karena sagala rupi kayaan di zaman kieu. Geus melorot Pak, melorot akhlak urang geus melorot. Mentak pantes lamun kafir wanian, lamun jelema nu anti Islam wanian poe ieu, lamun jelema anu sentimen ka urang wanian poe ieu. Aya dalil nate ai Kanjeng Nabi mah kan sok ngahampura kanu salah benar. Kanjeng Rasul mah teu ambek dihina bener. Kanjeng Rasul mah malah mah diancam teu ngambek leres Kanjeng Nabi Muhammad. Kamun kana pribadina wa idza du'a haqqallah lam yakun ahadan ligodobi. Tapi Nabi lihat, Nabi pernah perang, pernah bertumpahan darah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mempertahankan akidah Allah. Tapi lamun geus aya jelema nu ngahina kana agama Allah, ngahina kana syariat Allah, Kanjeng Nabi ngambek, ai urang mah lain, mun ngahina ka pribadi urang lamun akidah dihina cicing, lamun urusan agama dicabik-cabik ku batur, palingan ngomong hungkul urang mah. Kanjeng Rasul mah henteu Pak, masya Allah, tabarakallah. Bantak ulama-ulama kapungkur mah berkah, beda. Ulama na can loba kapungkur di Cianjur karena kaya gentur Pak, gelar disempur aya Mama Bakri. Orang bahagian tina murid-muridna pencinta-pencinta ulama. Marantana menyetak ribuan ulama yang berpecah belah, yang bercerai belah. Orang yang gak kenal Allah, mereka kenalkan kepada Allah. Jelema nu teu nyaho hukum, diajarkan tentang hukum, tepikeun ka lahir urang-urang sadayana. Barokah kapungkur, barokah Pak. Ayeuna penceramah di mana-mana Pak. Alhamdulillah seueur artis yang hijrah untuk menjadi penceramah. Loba pelawak anu hijrah jadi penceramah. Komo boh subhanallah, Habib di mana-mana, kiai, ustad di mana-mana, tapi tinggal dikaruksakan manusia modaya kumaha. Semakin banyak orang yang teriak, semakin banyak orang yang terus mempatwakan agama, tapi tidak sedikit orang yang berani menghina kepada Islam hari ini. Bahkan nama Kanjeng Nabi, bahkan Nabi SAW digambarkan, dikarikaturkan baru tahun ini. Bahkan di mana-mana termasuk di Indonesia nyalira lahir isme-isme baru yang mereka asing dengan Nabi Muhammad SAW.
Ini sudah sampai kepada apa yang Nabi sabdakan, yusikumul umamu, akan datang suatu zaman, datang ke tengah kamu semua, antada alaikum kama tada al-akaltu ila qas'atiha. Datang mereka ke tengah-tengah umat Islam, ke tengah-tengah kamu, mereka datang menyerang kamu seperti mereka datang menyerang meja makan. Orang lapar menyerang meja, kada angan disantap begitu lahapnya, sampai seorang sahabat, amin kila fi yauma idzin fi nahnu yauma idzin, apakah jumlah kami sedikit ya Rasulullah sehingga orang-orang yang tidak cinta kepada Islam, orang yang mau merusak akidah Islam, orang yang mau merusak ajaran dan syariat Allah, mereka berani untuk mengangkatkan bendera perang, bahkan berani terang-terangan menghina. Apa kami sedikit pada waktu itu ya Rasulullah? Kata Nabi, la bal antum fi yauma idzin katsira, tapi kalian pada waktu itu banyak, jumlahnya loba, madrasah di mana-mana, masjid di mana-mana, yang ceramah tiap hari, tiap detik, tiap malam, tapi iman manusia walakinnakum mudzaun qausain auzain saidi, tapi iman mararane lir ibarat buih lautan, loba Islamna tapi terpaham karena ajaran Islam. Bayangkan orang Islam kadang ijid diomongkan, ijid diberi hukum, kumaha orang we judi anu orang, duit orang, nu ngala orang, nu rugi orang, cek pribadi maneh gitu. Tapi mun urusan yang agama, wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Sieun atuh anjeun kubalaki bencana. Di mana bencana eta datang? Tadi temilihan, Pak. Lamun laut demo, terus laut tsunami, muali pilihan, iya mah imah Habib lewat, iya mah imah lurah lewat, iya mah imah kiai lewat gitu teh. Lamun umpamana gunung meletus eta lahar sok milihan imah tara. Rek imah Habib, rek imah kiai, imah saha dauh kanjeng Rasul al baladaun. Kapan musibah itu turun? Ketahuilah Allah Ta'ala tidak akan pernah menurunkan musibah terkecuali ahli dari kampung itu, ahli negeri tersebut adalah orang-orang ahli maksiat, orang-orang zalim. Mentak berkaitan manehna wani ka urang kusabab urang tidak bersatu. Salembur pa ngomong ayeuna mah. Kadang-kadang beda RT geus tepati wau urang. Fungsina aya maulid adalah untuk mengenang dan melihat ke belakang sejarah yang dibawa baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari akhlak yang mulianya. Kanjeng Rasul tengah maksud teh lamun pribadina dihina Kanjeng Rasul, wa ya'fu anil dzanbi idza kana fi haqqihi wa sababi. Tapi lamun agama Allah dihina Kanjeng Rasul ngambak. Ieu geus teu saeutik jalma nu hina ka Kanjeng Nabi. Ngahina agama Allah kusab urang kurang bersatu dan kurang memahami tentang Islam, kurang memahami tentang ajaran kita sendiri. Kadang kita asing dengan ajaran kita. Mentak makin wani. Makin wani. Ayeuna mah komo, wah mararuncul Pak di Indonesia di media Pak. Nu itu nu ieu sagarupa panginten sadayana terang. Ya, bab teh eta deui wae. Tapi teu nyaho syariat anu sabenerna. Kira-kira orang umat Nabi ridho teh lamun Nabi dihina. Ridho teh lamun Nabi dihina. Ridho teh lamun agama Allah dihina. Benar? Kumaha lamun anu ngahina? Cicingkeun gebugan. Cicingkeun gebugan, tapi sok dicicingkeun ku urang. Benar. Kusab naon? Sieun. Tapi alhamdulillah insyaallah
para pemuda-pemuda Islam insyaallah, para pemuda-pemuda Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah insyaallah, mereka akan melihat bagaimana setia sahabat-sahabat Nabi dulu, bagaimana setianya sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan akan diteruskan sama kita sampai akhir zaman insyaallah. Tak aneh Pak no jadi kiai, no jadi ustad, jadi habib, gak aneh kalau ustad diancam, kalau ustad dipitnah, gak aneh. Dari dulu zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dulu Nabi di Mekah dipitnah, dulu Nabi di Mekah diusir, dulu Nabi di Mekah bahkan mencoba mereka untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekejam-kejamnya fitnah sama kita, nggak mungkin sirah orang diturban kutai onta. Tapi Kanjeng Rasul pernah. Ulama warasatul anbiya, para habaib bahkan bakal datang satu zaman di mana zaman tersebut ulama hanya dijadikan seperti garam kos uyah, mun dibutuhkan hungkul karak di teang uyah. Bahkan tidak sedikit dulu Rasulullah pernah diusir, nanti di akhir zaman bakal ada umat Kanjeng Nabi, ulama habaib dimusuhi, habaib diusir, ulama diusir, bakal ada suatu zaman. Dulu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimusuhi, bakal datang di akhir zaman pemuka-pemuka agama dimusuhan saderek. Baheula Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam disambit, baheula Kanjeng Rasul dihujani anak panah. Mungkin suatu zaman ada pewarisnya para ulama-ulama yang dihujani anak panah, bahkan diusir, dicoba untuk dibunuh, dipenjarakan dan lain hal sebagainya bakal datang di hiji zaman. Pertanyaan anak, kami insyaallah para ulama, para habaib tidak akan pernah berhenti menyiarkan kebenaran sekalipun kami diancam, sekalipun kami dibunuh, bahkan dipenjara mungkin sekalipun, tetap untuk agama Allah kami akan berdiri tegak dan tidak akan mundur selangkah pun saudara, insyaallah. Kenapa? Karena inilah kewajiban kita untuk ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan generasi penerusnya para pemuda Sundawani insyaallah, Sundawani ada insyaallah siap menjalankan syariat Nabi, siap menjalankan syariat Allah, siap istiqomah, siap bersatu, takbir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Masya Allah. Pesan saya terakhir, kalau sahabat-sahabat dulu yang setia kepada Nabi seperti Malik bin Sinan, seperti Aukasa, seperti Bilal bin Rabah yang menyimpan nama baginda di dalam hatinya. Ada bagian dari mereka ketika Nabi SAW terluka, mereka tidak membasuhnya dengan sorban, mereka basuh dengan lidah mereka, bahkan diminum darah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kita untuk sampai kepada Allah di dalam rahmat dan syafaat Nabi, kita tidak duduk bersama Nabi Muhammad, kita enggak mendengar Nabi membacakan wahyu, kita pun tidak melihat wajah indah Nabi Muhammad. Bagaimana kita akan dihindarkan dari sesuatu hal yang paling menyakitkan bagi kita, jauh dari azab Allah? Kita hidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berpesan, man jalasa aliman faka'annama jalasani. Datanglah ke majlis ilmu, duduk bersama orang-orang yang berilmu, orang-orang alim, supaya kita bisa menikmati wajah indah Nabi Muhammad nanti di yaumul akhir. Insya Allah, mudah-mudahan bagaimana kita bisa bersama-sama dengan Nabi Muhammad, yaitu menjalankan sunnahnya Nabi Muhammad. Man ahya sunnati faqad ahabani. Siapa orang yang menghidupkan sunnahku, dia cinta kepadaku. Man ahabani kana ma'i fil jannah. Man ragiba an sunnati falaysa minni. Orang yang tidak cinta
Orang yang ragu dengan sunnah Nabi Muhammad, dia bukan masuk golonganku, kata baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka karena itu pesan saya, yuk kita basahi lisan kita dengan bersolawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapkan hati kita sebagai pencintanya. Dulu ada satu orang datang ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam di mimbar. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang memberikan tausiah. Ada di mimbar Nabi, tiba-tiba datang orang. Dan orang itu menanyakan kepada Nabi, "Mata sya'ah ya Rasulullah?" "Kapan kiamat ya Rasulullah?" Kata Nabi, "Kamu tanyain kiamat? Udah punya amal seperti apa? Ibadah kamu seperti apa?" Kata dia, "Sungguh saya tidak punya ibadah yang seperti itu. Tidak punya amal yang sehebat itu ya Rasulullah. Tapi di hati saya ada cinta kepadamu ya Rasulullah." Kata Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Kamu akan dibersamakan dengan orang yang kamu cintai. Mudah-mudahan orang sadayana singka asup kenjal minu dipika cinta ku Kanjeng Nabi, amin. Mudah-mudahan orang sadayana singka asup kenjal mi anu dirindukeun ku Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan orang singka asup kenjal mi anu husnul khatimah. Orang yang senantiasa ingat sama rahmat Allah. Orang yang mau menjalankan syariat Nabi. Mudah-mudahan orang sadayana di aku janten umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dibersamakan bersama beliau di yaumul akhir, amin ya rabbal alamin. Yang meraya jam 2 nya, jam 2 kurang 10. Masya Allah, tabarakallah. Kira-kira tapi ka dia paham dah? Paham? Anu teu paham ka dia atuh tong jauh teuing. Paham dah? Subhanallah, mudah-mudahannya paham bahwa maulid adalah ta'zim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan maulid adalah sesuatu hal yang teristimewa. Kenapa? Karena tanpa maulid kita semua tidak ada. Karenanya marilah kita istiqomahkan hati dan diri kita untuk menjadi pencinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka alaihi wa ala alihi sallallahu salamullah ala yasin habibillah sallallahu ala Taha sallatullah ala Yasin tawassalna wa bil hadi tawassalna bi bismillah wa kulli mujah bi ahlil badri sallatullah ala Taha sallatullah ala Yasin habibillah. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa min sultanik. Subhanaka la nuhsi san'alaka kama asnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da rida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warisin. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana wa abdanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyazika wa ziwarika min kulli syaitanin marid wa jabbarin 'ainin wa dhi'ainin
وذي بغي ومن شر كل ذي ثار إنك على كل شيء قدير اللهم احدنا بالتقوى والاستقامة وعدم المواظبات الندام في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصلي اللهم بزمانك وذلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهر وباطن يا أرحم الراحمين اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير اللهم يا عالم بحالي استر ضعف حالي واغني فكري بلا سعالي في ديني والدنيا والآخرة بالعافية يا كريم فلا تحلقنا وأنت رجاء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا يا رب اللهم انfa'na ya Rabb ya Allah cukupkan kepada kami ya Allah warfa'na 'anil adha dan angkatlah dari kami sifat-sifat yang sia wal adha wal bala wal qahth wal dhar wal ghala wal azab wal fitan wal mihan ma dhahar wa ma batan birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma la taz'alna minal ayyisin ya Allah jangan jadikan kami orang-orang yang berputus asa wala taz'alna minal qanitin orang-orang yang berbuat jahat ya Allah Allahumma la tuhlikna salahal Islam wal muslimin ya Allah jangan kau binasakan orang-orang yang berbuat kebaikan kepada Islam dan muslimin dan negara kami ya Allah wa ahlik masaibad dunya waddin dan binasakan mereka orang-orang yang berbuat kerusakan kepada Islam dan muslimin dan negara kami ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin sirrul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin kirang langkung nanyunkeun dihapunten billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.